Pedasti kersayang tumamparan. Inggih. Panah Arjuna anu teu katingali ngabelesatna kanyahoan parantos manggang dina Tikoro. Inggih. Atuh ieu patih ngemasing patih tumakaning perlayan. Teu sapira geuningan kudunungan mah. Geuning teu sapira sia. Anas Nangtang teh. Teu sapira Kang. Geuning teu sapiring. Sapira. Geus teh kumaha ngaran pipilueun wae. Aduh manawi teh daya dunungan. Weh, sakitu. Hebatnya kan senjata abdi hebat. Nah senjata saha teh? Nu abdi. Cing teh nyaho heula atuh. Beda. Apa nu maneh mah jabrik? Apa terus dikurud? Senjata dunungan jeung nu akang beda. Nya we geuning nu agan teh mah. Dunungan mah lemes atuh. Hor, aya nu aing ka mana euy? Senjata. Heeh. Nah, eta senjata Ka akang. geuning cepot nu maneh mah kakara datang. Di Nah, mana heula ari sia atuh? Lain jadi heula aing ka dieuna. Aduh, tobat bikin malu goblok. Pingkeun montong dibabawa nu kitu patut mah. Eta teh pangna mengko teh senjata aing da aya nu ngisi teh. Aja melayu, jangan lari maju. Lawan, Ai! Sejumlah walan dia bala tentara. Si Bima kepung si Bima. Kula. Saha nu nangtang aing? Nu nangtang aing saha? Dunungan aing cenah ka dieu. Jeung aing heula we goblok. Sok lawan aing. Wah! Woi. Woi. Modar sia Bima. Sok sia. Wah. Montong kencet sia. Montong kencet sia. Kidul Bima amuk-amukan. iya. Arjuna pon kitu dikepung wakul buaya mangap. Iya. Sementara si Raden Abimanyu kapancing anu aya di tengah-tengah Tegal Kurusetra. Dilingkung ku bala tentara kalajin ieu tameng-tameng teh dianggep benteng, direngkep-rengkep atuh Abimanyu
tetiasa ngejat kanu tebih ku kurilingan dirinya. Bari di tiap-tiap madhab diantawisna dursasana citraksa-citraksi atau tekantun karena oge ngiring nemak Abimanyu parantos karancang salirana panah dina panangan dina patuangan dina sampean tapi tengirangan kana kasumangetan perang teras-terasan ngiring nemak. Kening para Kurawa teh. Iya. Modar siap maju. Modar. Dina waktos eta Jayarata nyanak pedang. Abimanyu nuju dadalik degan ieu ku Jayarata ditusuk angeunna ku ieu pedang. Maju ka desa maju. Licik wah. Tega licik kapan dina Bratayuda mah kudu saurang hari ieu licik wah modar sia sorak kenal Abimanyu gogor Abimanyu gogor Abimanyu gogor Abimanyu gogor Kaca anu tugasna dipalih kaler dina jangjang Garuda. Nyata nuju di Kepung Wakul buaya mangap. Abimanyu gogor. Abimanyu gogor. Tiwas Abimanyu. Katot kaca ngebelesat. Maksud melaan ingkang rayi. Abimanyu gogor. Raden Gatot Kaca prihatin ningali ingkang rayi anu parantos ranceb ku panah. Ngamuk nguak ngawik. Teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Kaprihatinan Arjuna barang ngadangu Abimanyu putrana masing pati tumakaning perlaya. Patugeng-tugeng sareng Bima silih carekan. Bungana ningalkeun Abimanyu. Memang ieu teh keuna ku siasat. Ku kituna prihatin Arjuna. Anu dina waktos eta sadayana teu aya anu ngahruk ningali Raden Abimanyu anu parantos teu mangrupa. Dicacak ongkoh pinuh
ku panah salirana ongko Arjuna Abimanyu anak Amahampura Raden masa nutur genting ka amak kapancing kas aduh ampun Raka Batara Yai sadaya-daya ancur lebur papan kari tulis daya kalangan anai ayeuna keneh bakal dihancurkeun Kurawa iring prihatin akang Rayi nu mawi oge kitu siasat batur mah licikna batur mah bari jeung Abimanyu teh sanes ku saurang katinggal dina kaayaan warugana dugi ka dicacak bari panah ransep ngarampok licik luar biasa kenging wartos Raka Batara saha anu bener-bener maehanana si Abimanyu oh wartosna cenah Jayarata sok sia gara belaan si Abimanyu geus modar Arjuna denge ku sararea ieu tengah poe aing saat sana surup panon poe si Jayarata kudu geus ngagelenceng beuheungna ku aing sinaksenan para juata marasanga juata paralmanten bayar-bayar inggih sumpah Arjuna sakali deui saat sana surup panon poe si Jayarata kudu pae lamun si Jayarata teu pae dina poe ieu aing dek ngagebruskeun maneh kana durukan labuh geni nuturkeun jadi anak ya sumpah Arjuna kadangu ku sadayana ayo bawa ulin perangna sugane kaburitan jadi dua meureun gugur jeung bapana ngagebruskeun maneh kana durukan ayo bawa ulin bawa cimecingan kitu eta teh sasauran teh Rayi tuman Raka Batara aduh ayana aduh ayana kuja nepi ka kieu kaayaan jagat raya Pramudita wayang-wayangan ayana juragan Abimanyu satria parantos korban di medan dan lalaga nepi ka engklak-engklakan itu deuleu pihak musuh deuleu ujangmu puas luar biasa jeung eta dudungan sumpah deui amwing sumuhun dinten ieu keneh Jayarata kudu paeh lamun teh mah teu paeh dina harti bakal ngagebruskeun anjeun kana durukan labuh geni sieun kajadian we di ayana sumuhun waktos parantos jam 3 sore Jayarata ditebihkeun nyaeta di benteng kurupa-rupa wala dia bala tamtama para prajurit teras ngalapis nebihan Jayarata itu kaayana kalicikan urang Kurawa yakin dina manahna sadayana Arjuna bakal korban ngalaksanakeun sumpahna
sedangkan waktu parantos nyerelek Beres. Sang Nalendra Prabu Batara Kresna keur malicik dedeh teuing manyu katurug-turug ieu kajadian nepi ka kieu ieu sakedeung deui ieu waktu Sumohon pula. waktu wantos Prabu Batara Kresna dudu wong samanea Inggih. lajeng wae ngagunakeun ieu pusaka cakra udaksana Beres. nyata ngablesat tina wujudna Inggih. ngubeng di awang-awang ngumpulkeun mega-mega Beres. anu ti kulon ti wetan ti kidul ti kaler disedot ku muihna cakra udaksana atuh kaayaan panon poe katutupan ku ieu haseup anu aya di awang-awang ku mega-mega anu temahna kaayaan bari satengah opat teh parantos rep-repan nyaeta siang bade kagentos ku wengi kitu nu karasana ku urang-urang Kurawa Inggih. sumpah kurang ajar gerak laksanakeun sumpah sabab anjeun teu bisa maehan Jayarata poe ieu ayo laksanakeun Arjuna laksanakeun Arjuna nafsu Rakabatara gening ieu teh parantos rep-repan Rakabatara Bratayuda parantos waktuna eureun janji kaula meleset ya kapaksa kaula bade ngalaksanakeun sumpah labuh geni itu Rakabatara atuh ti pihak Kurawa ngabantuan ngumpulkeun suluh lajeng diduruk ngentam-ngentam ngadamel pansaka ayo Arjuna geura naik Arjuna abeh katenyok ku sararea anjeun labuh geni leuleyan Rakabatara wilujeng aturai eta mada sumpah salira kedah dilaksanakeun satria teu kenging ngalangar sumpah ulah lancak linci luncat mulang udar tina tali gadang bade titip ieu gonewa panah sadayana kasangakeun ka salira kalayan kaula dek bebeja heula we ka sajumlah dulur-dulur kaula Kakang Prabu Kakang Bima Nakula Sadewa kabeh oge bojo wala dia balad tamtama pihak Pandawa Hampura kaula dek ngalaksanakeun sumpah yen kaula teu bisa ngalaksanakeun maehan Jayarata dina poe ieu Hampura kadulur-dulur anu geus kanyerian ku kaula boh tina tekad ucap jeung lampah kaula oge Rakabatara hapunten tina sagala rupiah kalapatan dihapunten ku akang eta nepi ka riuk-riuk salira mah geuning kaula rek ngagebruskeun kana durukan teh ai akang mah moal kaget deui sabab di dunya mah kitu manusia sanajan teu perang oge bakal maot titip atuh ieu panah sae upami hiji satria hiji pejuang anu ulah jalir janji
bade ngemasing pati tu makaning perlayate wayahna naik kana pansaka teh kedah ngange atanapi nyanak eta gonewa sareng panahna naon margina naon margina kaula rek paeh kudu barang bawa nawiskeun pejuang canak we sareng eta panahna teh kedah dipasang dina gonewa upami bade labuh geni ngagejeburkeun anjeun kana seuneu kana durukan teh leres mangga cadak gonewa sareng panahna nanging upami aya anu ngabjorelat hiji cahaya dina lapisan-lapisan benteng kakuatan Kurawa tah eta wayahna sasar heula sateacana maot sateacana labuh geni ieu teh kumaha maksana pokona laksanakeun lain Kresna anu nitah ka Arjuna tapi ieu Batara laksanakeun ieu tugas kabataraan tugas Batara ya tunjuk sumanga raka Batara premios los Arjuna mansat kana ye pansaka maksad labuh geni ngalaksanakeun sumpahna sok ngalaksanakeun Arjuna ngalaksanakeun Arjuna cing era kusumpah buktikeun hayang jauh jeung naonan deui dek modar mamawa keneh panah ayo Arjuna kasorot ku caangna durukan ya iya nanging pinasti kersahyang tumampara leres sadayana pada olohok bengong ningali ka awang-awang marukana meureun ieu teh waktu magrib padahal karek jam 4 mega nyalinglar kadupak angin Batara Kresna gawe bareng sareng Batara Bayu inggih nyata angin nyingkahkeun ieu mega anu ngahalangan panon poe ai brai teh caang teu sadar sararea oge yen ieu teh karek jam 4 nuju tararangah ka awang-awang eces jentre pertelang emang boled jaya rata katingali ku Arjuna komo bari jeung kasorot ku panon poe aya hiji pusaka dina taarna kasorot cahaya malikan ka Arjuna emut kana purwa daksina purwa wiwitan daksina wekasan emut kana kasauran Kresna yen eta kedah disasar pangpayuna gini ieu teh beurang kene wah batur beurang kene ieu teh woi orang kakarek jam 4 jadi ieu teh Arjuna rekat ngalempengkeun ieu panah ka jalma anu cahayaan si horeng eta teh jaya rata anu keur nolol ningali kaayaan jagat raya iya burang kene itu batur pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar iya iya papasten anu tumiba ieu jaya rata dugi karampung pisan gugurupukan teh awakna sirahna katsana ku tanaga panah oh ya jaya rata itu sorak kenal lidah jaya rata gogor jaya rata itu jaya rata gogor
teka baca aya ulin-ulinan politiknya teka judi palingan jarara di menak angeus jadi menak nanti batur mah angeus eta nu kapalang duit rakyat di hakanan aing kana berjuangmu bisa eta euy nu matak aing mung ancur kana politik teh kitu tah sakit saya Arjuna anu direken paeh ayeuna poe ieu peuting ieu aya suga teh peuting berai teh karek jam 4 heeh Ramana Jaya Rata anu aya di kemah pangtungtungna nunga noa teras-terasan yen anak anungan hiji-hijina Jaya Rata didoakeun ku Ramana manekung kanu maha kung mujak kahyang masukna ngorenjak asa kagebah barang ngagubrak ieu mastakana Jaya Rata saolah-olah putrana kaget tenera haningali kaget tenera haningali anak aing kaget nak kiri-kiri lagi tenera ya ingkang haningali ya tobat anak anu ngariji aing teh tobat menang hayang dibelaan tatapa puasa ayeuna nangan sirahna wungku Jaya Rata iramana nafsu ngagudug-gudug amarah nu teu kawadahan yang ngagunakeun aji suket sulanjana nyaeta bisa ngahirupan sanajan sirahna wungkul Jaya Rata geura bales ku maneh sia nu maehan maneh waras tu makaning jati-jati tu makaning waras waluya sager sanajan sirahna wungkul sia pinasti kersah yang tumampara Jaya Rata jangira tangi lilir yang membangun lilir yang merbangun kayang ngimpen sareng ngalinurang semua kapihatur ama alah Jaya Rata geura bales ku maneh nu maehan maneh Jaya Rata saha si Arjuna si Arjuna sok geura bales keun aing dek ngadoa di dieu hirup maneh hirup maneh hirup maneh hirup timbalan ye gerak gege ieu pusaka udag-udag jelema sakur nu ngahalangan podaran aya buru-buru timbalan nuhun amun tang pati pair pati hutang wirang pai wirang modal asa Jaya Rata hirup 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 pihak Pandawa ya moral kene ayo serbu ngadak pasukan pihak Amarta pihak Pandawa sing jarung kha margi aya anu nyuruwuk nyanyanak panang ngegel pusaka kris nyaeta sadayana wala dia bala tamtama seueur ngajungka katusuk angeuna
mah hirup. Ade Akang. Hulu Jaya Rata hirup. Ade. Weh. Aya hulu jelema. Aya hulu jelema. Aya hulu hirup. Aya hulu hirup. Weh, bima. Si Jeroy. Weh, yoy. Weh, weh. Unoy. Weh. Yo. Weh. Aduh, luar biasa. Sastra Jingga. Ka dieu maneh. Akang di sauran. Aduh, naon maneh lulupatan? Gan. Kuningakeun kulan aya jurig, huluna wunggul. Aya hulu hirup, hirup huluna. Awakna mah leuleus. Kikituan huluna. Ngarenyohan. Eta teh Sirah Jaya Rata bapana teh ngabogaan Aji Suket Sulanjana. Tah wayahna eta huluna teh moal paeh lamun bapana salah ngomongna. Nah ulah. Bapana teh keur ngadoa. Ngadoana teh kumaha ulah? Bapana teh keur dikir. Dikir. Jaya Rata hirup, Jaya Rata hirup, Jaya Rata hirup, Jaya Rata hirup. Ngono ulah. Tah wayahna bebeja ka bapak maneh supaya maneh ulah katingalieun ku bapakna Jaya Rata tapi maneh sorakna kudu kadenge goda ku maneh make aji halimunan mun manehna ngomong hirup tah maneh ngabejaan paeh kitu ceuk maneh teh tak engke kacaletot sakali paeh tah lamun eta bapakna kacaletot ngomongna ceuk manehna teh paeh nah ulah saumur hirup jelema mah sakali paehna mah nu matak ngomong sakali we paeh. Jadi abdi teh kedah ngagokan, kudu ngagokan supaya manehna teh caletot. Ah tong nyusul abdi atuh. Naon? Ieu tot kitu. Ai maneh mah cepot, ieu mah ti caletot. Ci caletot mah sok ateu dina sira eta mah otet atuh. Ari otet mah pamajikan Kang Sarman utit tah mah. Utit mah anak belut, kuntit atuh tah mah. Kuntit mah nu sok sunal bolong, kunti teh mah. Kunti mah lain sok dicoekeun kana sama eta mah seupan. Oh seupan. Jauh, cepot jauh teh mah. Sieun cek abdi ge. Narti. Nuhun. Anu kemong ngakan gurame cepot. Maksudna entong ngomong teu rame. Eta ku aya kitu Gusti Batara. Nyeri waos kan? Nah, entong sawios. Sanggup maneh mangga kulan kangge berjuang mah jadi abdi teh kudu ngategan cik abdi teh manehna ngomong hirup abdi paeh tak kitu saya premios kumaha aja aya proyek Pak Joget aya proyek naon sia teh aya proyek gede nang kege murenan aya naon rekaman jang alah rekaman Ngebadu ngebajak ini mah naon abdi rek ka tempatna bapana Jaya Rata bapak parantos ngadangu berita di tengah naon bala tentara teh paloba nu paeh pihak urang nah ujug-ujug cing jarung ke Cihoreng aya hulu bebelesatan mawa keris Cihoreng eta teh hulu Jaya Rata cing atuh sia kaos kasato we hulu ka jelema mah sirah we atuh kitu hulu we jadi abdi teh ulah katingalieun ku eta bapakna asa kadengieun sorakna. Oh aing ngarti. Aji Suket Sulanjana teh. Sulanjana mah tilas Pangdam. Eta mah Pak Iwan Sulanjana atuh. Nya. Jigjak bejuang cuk. Ngaliwatan nu ngajaga ge deuleu moal katingalieun ku sia. Kitu Pak sok. Percaya. Dompetna urang cokotan kabeh. Ngan kapanggis ya. Ngalawan eta si kurang ajar. Nyental we ka kolot eta.
sing bener-bener ngajaga. Bener tika cirian nih. Sampurasun. Sing sedang naonon. Aduh. Wow, ini teh. Tukang dengung gitu kana hulu. Bentar gelap teuing. Naon teh? Naon? Teu puguh-puguh teuing. Satu teh nu balen dogan teh. Lain aing lain. Lu balen dogan teh saha euy? Bida-bida teuing sia teh. Setan nanaon sia teh? Oh, ono tuh. Sidik kayan perang kieu hulu ke lieur kieu. Naon teh atuh deui? Gaeulian wae eta si belajar. Goblok teh. Awak perang teh atuh jeung babaturan. Aduh cilaka ieu. Oh, eta fitnah leuwih kejam dari membunuh teh. Aduh, hampura euy. Akang. Wilujeng pae ya. Alah. Jaya rata hirup, jaya rata hirup, jaya rata hirup, jaya rata hirup. Jaya rata hirup, jaya rata hirup, jaya rata hirup. Deui kecebrekeun deui itu. Dikir. Jaya rata hirup, jaya rata hirup, jaya rata hirup. Cek saha goblok. Jaya rata hirup, jaya rata hirup, jaya rata hirup. Modar hirup. Hirup. Ih, aya dedemit di mana ieu? Aing teh katingal ieu. Hirup. Modar. Kalakang ngadorong. Jaya rata hirup, jaya rata hirup, paeh hirup. Paeh, hirup, paeh, gelo, hirup goblok. Eta. Saha sia? Eta ku Hirup, paeh, goblok. Hirup, paeh, hirup, paeh, hirup, paeh. Hirup, paeh, paeh, hirup, paeh, goblok. Hirup, jaya rata hirup, jaya rata hirup, paeh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di cayuna jaya di darat jaya una nu calek di sirah cai sang ratu mut putih bumi mengabanya mingkem bet balalager dedemit di dieu. Dah yang diberi duit ku aing. Teu aing teu aya nu jurig. Hirup paeh. Hirup jaya rata hirup, paeh. Sia kurang patut. Hirup sia kurang ajar. terus kantekan. Jaya rata hirup. Jali dompet aing aya nu mau. Jaya rata hirup kadiekeun dompet, jaya rata hirup kadiekeun dompet jurig. Jaya rata hirup kadiekeun kedanan aing geus copot duitna ku aing. Kadiekeun deui goblok hirup. Jaya rata hirup, paeh. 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 Jaya rata paeh. Aduh, Gusti. Setan di mana sia? Ceuk aing oge paeh dulu. Setan di mana aing nu dina ngageugeuh dina galang sujen. Coba. Mah jamrong aing teh. Alah, silakan. Jaya rata. Pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar bareng jeung nyebut paeh panah Arjuna nyasar ka panggang tarang nepi. Oh ya. Jarata gugur. Jarata gugur.
biada perang tecu kabeh jadi algojo laras temaihan dipaehan sumo matak jauhan pipaseaeun teh ujar amuing ucu ulang hapunten tina sagara rupiah kalapatan wa agengna alitna kasadayana ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kana pangrojong ti sadayana wa nyuhunkeun hapunten tina sagara rupiah kakirangan sareng langkungna nya ucu permios wa sanes teu sono pamitan sanes besenan sanes waktos tiasa patepang deui rupina ieu lalampahan urang cekapkeun duwi ka dieu kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka